Isuk abdi budang jam 6 pikeun nyiapkeun diri ka sakola. Sageus mandi jeung sarapan abdi indit ka sakola nganggo sapeda. Di jalan abdi papagih jeung rencana anu ngaranna Budi. Sanggeus nepi ka sakola urang sadaya langsung baris samemeh asup ka kelas. Di kelas guru ngajarkeun pelajaran matematika anu kacida pikaresna abdi jeung rencangan sok nanya lamun aya pelajaran anu teu kahati. Waktu istirahat abdi biasanya meuli jajanan di kantin. Sanggeus eta abdi jeung babaturan sok main di lapangan sakola. Sanggeus teu asup urang balik deui ka kelas pikeun naroskeun pelajaran sakola. Rencek jam 12 tuluy abdi balik ka imah